Bismillahirrahmanirrahim. Qala nyarios saha Al Hasanu Hasan Al Qazzaz bunia diadegkeun. Naon hadzal amru ieu urusan. Ala salasati asya'a kana tilu pirang-pirang perkara. Allah takula tegesna yen ulah dahar anjeun. Ila ingdal faqati kecuali dina nalika butuh, nalika lapar. Wala tanamu jeung ulah sare anjeun ila ingdal golabati kecuali dina nalika ngalindih tunduh. Wala tatakallamu jeung ulah ngobrol anjeun ila ingdad darurati kecuali dina nalika darurat. Wadzalika jeung ari ieu asya teh tali umumi qaulihi kana ngumumanna dawuhan Nabi alaihi salam. Min husni islamil mar'i lapad min husnil islamil mar'i. Min husni islamil mar'i eta tetep tina sapalih ciri saena Islam hiji jalmi. Min husni islamil mar'i eta tetep ti sapalihna ciri sae Islamna hiji jalmi. Tarkuhu ari ninggalkeunana ieu mar'u jalma teh makana perkara la ya'ni nu teu mere manfaat ieu ma hi kamar'u. Wa khobarin jeung aya hadis hasbu benu Adam. Hasbu ari anu nyukupkeun. Hasbu benu Adam ari nu nyukupkeun ka ibnu Adam. Luqaimatin eta pirang-pirang huapan. Yuqimna yuqimna ngahudangkeun ieu ibnu Adam sulbahu kana tulang igana ibnu Adam. Paing kana mangka lamun bukti ma wala budda jeung misti ieu ma pasulusun mangka ari sapertilu litoamihi eta tetepikeun dahareun jalma. Wasulusun jeung ari sapertilu li sarobihi eta pikeun ngaleueut jalma. Wasulusun jeung sapertilu li nafsi eta pikeun napasna jalma. Wali qaulihi ta'ala jeung karna dawuh Allah ta'ala la khaira fi katsirin min najwahum
la khaira teu aya kasayan eta tetep fi kasirin dina kaseseueuranana min najwahum tina harewos kaum min najwahum tina harewosna kaum al ayah wa fil khabari jeung dina hadis wa hal yakubun nasu pinnari wa hal yakubu naha ngajungkel saha annasu jalma-jalma pinnari dina naraka ala wujuhim netepan kana beungeutna ieu nas illa hasaidu kecuali pirang-pirang hasaidu alsinatihim kecuali pirang-pirang illa hasaidu alsinatihim kecuali anu di masih salah lewat sana ya kaharep illa hasaidu alsinatihim kecuali pirang-pirang anu di pirang-pirang lisana ieu nas wa amrul insani wa amrul insani jeung ari amrul insan ra'su malihi eta modal hartana jalma ra'su malihi eta modal hartana jalma alladzi anu pihi anu tetep dina ladi teh tijaratuhu ari dagangna jalma faida dhayya'a mangka di mana noler-noler jalma hu kana ieu ma la yakni tah teu manfaat ieu ma hu hi kasih jalma faqad atlapa nyata ngaruksak jalma hukana ma bima dina perkara la syai'a anu teu aya hiji perkara eta tetep wa haqiqatun liwusulihi lil maqsidi wa musyahadun nurat tajalli binjila ari hakikat
telina antel atika Allah ari hakikat telina antel atika Allah caang ngagenclang rasa ditinggal caang ngagencang rasa ditinggal Allah Ta'ala caang ngagenclang rasa ditinggal Allah Ta'ala sok wa haqiqatun liwusul hasoid bieu panen min illa hasoidu alsinatihim kecuali pirang-pirang anu dipanen lisanna ieu nas wa haqiqatun sareng ari hakikat liwusulihi pikeun nepi na jalma liwusulihi eta pikeun nepi na jalma lil maksudi kana pamaksudan wa musyahidun jeung nyaksi nuro tajalli kana cahaya tajalli binjila kalawan kaboga anu sampurna yani ngamaksud musonib annal haqiqata kana sanyana ari hakikat ya ari hakikat eta wusulus saliki nepi na anu ngambah nu berjalan lil maksudi kana nu dimaksud wa huwa sareng ari ieu hakikat eta ma'rifatullahi ta'ala wa huwa ari wusul tawa maksud nu deukeut eta ma'rifatullahi ta'ala ma'rifat ka Allah subhanahu wa ta'ala wa musyahadati nuri tajalli jeung ningali cahayana tajalli qala nyariosa al-Ghazali Imam Ghazali
Atajali kana lapad tajali. Atajali ari tajali huwa ari tajali teh ma eta perkara yan kasipun numukakeun ieu ma lil qalbi kana manah min anwaril ghaibi tina pirang-pirang cahaya anu samar. Wayah tamilu sareng pantes naon ayyuzada yen ditambahan bitajalli kulapad tajalli huna dina ieu. Ayyuroda ayyu ronya lain janya naon ayyuroda yang dimaksud bitajalli ku tajalli huna di dieu al mutajalli eta zat anu pertela wa huwa ari mutajalli Allahu subhanahu wa ta'ala eta Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa sareng ari Allah yuwafiqu maparin taufik Allah makana perkara qala nu ngucap hukana masal Kusyairi Imam Al-Kusyairi fil parki dina ngabedakeun baina syariati antara syariat wal haqiqati sareng hakikat. Min anna syariata tina sayaktosna syariat amrun eta hiji perkara biltizamil ubudiyati kalawan mistina sifat kahambaan biltizamil ubudiyati kalawan mistina sifat kahambaan wal haqiqatu sareng ari hakikat eta musyahadatur rububiyati nyaksina kapangeranan ae ruyatu tegesna ningali nasi jalma iyaha kana rububiyah bi qalbihi ku hatena ieu si jalma. Paman romadurro lisapinat man romadurro lisapinatiyar kabu wayagu subah rosum maduron hasola man ari jalma roma eta nu ngamaksud ieu man zurron kana zur li sapinati pikeun parahu yarkabu anu numpak jalma wayagusu sareng teuleum jalma bahron kana lautan summa duron tuluy kana inten duron teh hasola nu hasil jalma manarisa jalma roma eta nu ngamaksud ieu man duron kana inten lisapinati kana parahu yarkabu numpak jalma wayagusu jeung teuleum jalma bahron kana lautan summa duron tuluy kana inten hasola hasil ieu si jalma hadari ieu samratu tasbihi eta buahna nyarupakeun samratu tasbihi syariati eta buah nyarupakeun syariat bisafinati kana parahu
wa tasbihi tariqati jeung nyarupakeun tariqo bil bahri kana lautan wa tasbihil haqiqati jeung nyarupakeun hakikat biduri kana inten pakaannahu mangka sapertos sayatosna musannif yaqulu eta nyarios ieu musannif idza arabta dalika idza arabta di mana apal anjeun dalika kana ieu tasbih Pakulu mangka nyarios abdi laka ka anjeun man aradad durra paawalan yarkubus safinata man ari sajal aroda nu ngamaksud ieu man ad-durra kana inten paawalan mangka dina mimitina yarkabu eta tumpak jalma asapinata kana parahu sumaya gusu tuluy teuleum jalma fil bahri di jero lautan sumayah sulu tuluy ngahasilkeun jalma ad-durra kana inten wal mana jeung ari maknana eta anna man sanyana jalma aroda nu ngamaksud ieu man al haqiqata kana hakikat al musbahata nu disarupakeun biduri kana inten paliyat tasipu mangka kasipatan ieu si jalma bisyariati ku syariat al musbahati anu disarupakeun bisa pinati kana parahu wayatasipu jeung kasipatan jalma bitoriqoti kana tariqoh al musbahati nu disarupakeun bil bahri kana lautan palayasilu mangka moal nepi jalma al haqiq ilal haqiqati kana hakikat illa ba'dal ittisofi kecuali dina sabada kasipatan bihima ku syariat jeung tariqoh bihima ku syariat jeung tariqoh Pasalah satu mangka ari nutil mutalazimatun eta anu silih mistikeun wahyari mutalazima eta murattabatun anu ditartibkeun pawalan mangka dina mimitina asyariatu eta syariat sumatoriqatu sumal haqiqatu paman mangka sajalma taroka eta nu ninggalkeun ieu jalma hadat tartibi kana ieu katartiban layasilu tah moal nepi jalma ila durri kana inten hayang meunang inten kudu nyiapkeun heula perahuna tuluy ditumpakan da teu bisa ngojay sorangan ka tengah laut ditaekan parahuna diarungi lautanana geus di tengah teu ting pucunghul inten teh kudu diteuleuman di awal musannif nyarupakeun syariat teh sebagai parahu tariqoh lautanana kemudian nya bener kemudian hakikatnya inten nata urang teh rek neangan inten hakikatna urang ka Gusti Allah melalui syariat melalui tariqoh tinemu hakikat kitu urutanana aya we hiji nu ditinggalkeun tina syariat jeung tariqoh moal nepi ka Gusti Allah na moal meunang kana intenna urang rek ngala inten ngojay sorangan teu make parahu moal hasil nya kitu deui urang naik parahu wungkul tapi teu teuleum moal hasil da lautanana kudu diteuleuman
manro maruddali sapinatiar kabu. Nu tadi hiji deui 2 bait nu tadi teh. Wa haqiqatun liwusulihi lil maksudi wa musyahidun nurat tajalibin jala. Ari hakikat telina antal atika Allah caanga kencelang rasa ditinggal Allah ta'ala. Musyahadah kana asma'na kana sifatna. Musyahadah kana asma'na kana sifatna. Teu meunang teu syariat rejeung thariqah heula. Teu meunang teu syariat rejeung thariqah heula. Ayeuna kakara man roma durron li sapi natiyar kabu wa yagusu bahron summa durrun hasola durron. Nu hayang inten hakikat geura tumpak parahu. Nu hayang inten hakikat geura tumpak parahu. Syariat telem dina lautan thariqah heula. Syariat telem dina lautan thariqah heula. Aos tina haqiqatun. Wa haqiqatun liusulihi lil maksud wa musyahidun nurat tajallibin jal. Ari hakikat telina antal atika Allah caanga gancelang rasa ditinggal. Musyahadah kana asma'na kana sifatna. Teu meunang teu syariat rejeung thariqah heula. Man roma durron li sapinatiyar kabu wa yagusu bahron summa durron hasol. Nu hayang inten hakikat geura tumpak parahu. Syariat telem dina lautan thariqah